Oh, ari eta bohlam nu leutik sabaraha. Hayya, eta mah ngan gope ah. Gope ah, satingtong we lah, kok. Ya, bisa teu? Hayya, oi kagak ngerti ah. Apa itu satingtong? Ari gope naon? Gope mah 500 ah. Heeh, satingtong oge 350. Bu, atos ah, tuangna. Cik etang, Bu. Tuangna sarang nanu aja. Gepuk hiji, bunya 3.500. Hon, sarang tempena hiji 500. Sanguna hiji. Sangu hiji 1.500. Mah mahal teuing, Ibu, sangu hiji dipikeun ka 1.500. Mun sapiring sabarahaeun, Bu? Naon becerik, Neng? Tadi dicarekan ku guru tuh bisa ngesian soal matematika. Mata oge nurut kaki. Lamun rek ini sekolah teh kudu diesian heula eta beuteungna sarapan. Jadi teu nyeri beuteung. Kang, oi. Ari tadi wengi siga anu ragrag meni reuwas aya naon kitu nya? Oh, eta tadi wengi sarung nu ragrag ka handap. Duh, sarung. Nah, meni di sadan meni ngagoloprak kitu nya, Jang. Nya tuh, kan aya abdi di jerona. Cik, sato naon anu sok nog? Hayam. Meri. Asin. Asin. Naha aya sato asin? Kan geuning aya endog hayam, aya endog meri, jeung aya oge endog asin. Sato naon anu matak ngabingungkeun? Teuing ah, naon atuh? Nya monyet atuh. Nah, monyet. Tuh, monyet wae bingung. Nah, anak-anak, ayeuna pelajaran matematika. Iya, Bu. 100 ditambah 100 jadi 200. 300 ditambah 200 jadi 500. Nah, ayeuna, 500.000 ditambah 500.000 1 juta. Puisi Hitut. Jalma jujur, jalma nu daek ngaku lamun geus hitut. Jalma teh jujur, jalma nu hitut tuluy nyalahkeun batur. Jalma beleguk, jalma nu naan hitut mang jam-jam lilana. Jalma nu berwawasan, jalma nu apal iraha kuduna hitut. Jalma nu misterius, jelma nu hitut tapi batur. Oh, nu nyahoeun. Jelma nu sok gugup, jelma nu ujug-ujug nahan hitut mun keur hitut. Jelma nu percaya diri, jelma nu yakin yen hitut nah seungit. Jelma nu sadis, jelma nu hitut bari dibekep ku leungeun tuluy dibegepkeun ka irung batur. Jelma nu isinan, jalma nu hituna teu disada tapi ngarasa isin sorangan. Jalma nu siam, mun hitut kaluar jeung bukur-bukurna. Jalma nu strategik, lamun hitut sok bari seuri ngagagak meh nutupan sora hitutna. Jalma nu bodo, lamun geus hitut tuluy narik napas keur ngagentian hitutna nu kaluar. Jelma nu pedit, lamun hitut dikaluarkeun saeutik-saeutik nepi ka disada tit tit tit. Jelma nu sombong, jelma nu sok ngambeuan hitutna sorangan. Jelma nu ramah, jelma nu sok resep ngambeuan hitut batur.
mun jelma nu tara gaul, hitutna sok bari nyumput. Jalma nu sakti, mun hitut bari make tanaga dalem. Jalma nu pinter, jalma nu bisa nyirian hitut batur. Dasar supermarket itu benar. Kemarin saya tuh beli semangka di sini. Katanya semangkanya enggak ada bijinya. Pas saya buka di rumah, ternyata banyak bijinya. Saya minta ganti rugi sekarang juga. Tenang ya, Bu. Ibu jangan marah ya. Seharusnya Ibu bangga dan senang membeli semangka di sini. Karena kami sengaja memberikan bonus buat Ibu. Bonus apa? Iya, beli semangka, bonusnya kuaci. Putra abdi mah, alhamdulillah tos janten tentara. Ayeuna teh nuju ditugaskeun di Ambon. Oh, sabaraha lami pak ditugaskeunna? Duh, aya meureun kana 7 tahun namanya. Wah, tos luhur atuh ayeuna pangkatna. Muhun, waktos angkatna mah na Sersan 1. Kumargi tos 7 tahunan, nya kirang langkung pangkatna ayeuna mah tos Sersan 8 lah. Mana Sim? Milarian manuk, Pak. Mana Sim? Mohon, milarian manuk, Pak. Sim, mana Sim? Mohon, Pak, milarian manuk. Ah, kutilang kau. Bapak perkutut. Mang Weser sirop, Mang. Mangga kasep, seuran esna tana pinteu. Ah, biasa we. Mung cing seueur sedotanna nyamangnya. Tong hilap, sirapna diamin. Mang, sarang tong angge cuka nyamangnya. Hei, sekretaris. Kenapa kamu terlambat masuk kantor sekarang? Maaf, bos. Habis tadi di jalan ada cowok yang ngikutin. Ya, tapi lantas kenapa kamu sampai datang terlambat? Habis si cowok itu jalannya pelan banget, bos. Semari saklit mof, cik kadie. Ya bu, abi. Kadie bager, ari anjeun teh turunan Yugoslavianya. Sanes bu. Eropa Wetan. Sanes. Polandia. Sanes. Nah atuh, eta ngaran maneh semari saklit mof. Oh eta, semari teh kan singkatan bu. Tinami bapak Surtono sarang ibu Marianti. Ari saklit mof. Sabtu Kliwon 7 November, Bu. Mang, soto campur hiji, Mang. Mang Aden. Sing balik atuh, Mang, jualan soto teh. Kala-kala sakedap jang kunaon-kunaon. Ieu tah tingali, aya laleur hejo. Jeung naon ieu teh? Aduh Gusti, aya kodok buntut. Aya kuntung roko deui. Ari Mang kumaha sih? Pong bendu atau Kang, da namina ge soto campur. Nya campur naon we? Sakapendakna kumaha abdi da abdi nu dagangna. Nini, Nini, ka dieu geura Nini buru atuh Nini. Naon aki, meni jojorowokan kitu. Meni asara rewas. Ya tingali ku Nini. Bibir sumur ngegel tadi timbaan jeung emerna. Tonggu jerut aki. Puguh tadi teh jamu sari rapat Nini dikecemplung ka sumur. Pak Ujang mang ke alim di senatan ku bengkong urang Jepara. Nah gitu. Sieun diukir. Ah, da bapa mah rencana naon ge rek ka bengkong urang Cipacing. Sugan we, nu Ujang bisa dijieun kawas bedil angin. Aduh. Pak sebenarnya Pak, etang Pak. Mangga, Sip. Sok, Sip. Sarang naon wae tuangna, Sip? Bieu teh tempe 2, tahu 1, kerupukna we 3. 2000 euna, Sip lah.
Da sanguna mah teu dietang. Nah, 2000an, nah sanguna teu dietang. Sesah ngetangna hiji-hijina deuh. Ah, sia kanyahoan aya nama ku bapak. Ternyata budak anu dibangga-banggakeun ku bapak teh jadi pencandu narkoba. Narek jadi naon sia teh, ha? Mun hirup jeung narkoba mah, ha? Nari bapak make jeung narkoba sakala. Sumpah bapak abi menteu. Eta geuning katinggalina ku bapak ngabuskeun tablet kana kopi. Tablet naon eta teh, ha? Tablet turun panas, Pak. Nah, aku naon? Iya, Pak, kopina teu tiis-tiis. Jeruk, jeruk. Mangga anu pade jeruk. Jeruk Garut ieu asli, asak tina tangkana sanes asak karbitan, ieu mah dijamin kareueut. Pokona mah kareueut. Tahu, tahu, tahu. Mangga anu pade ieu tahu Sumedang. Tahu, tahu, tahu. Dijamin pelem. Jeruk kabita. Hayang pisan. Duh, ningali tahu komo kumerot. Ngan edas mun meuli dua-duana teu boga jang unggos balik. Kek. Ari ieu tukang naon teh tadi teu nawar-nawarkeun? Mang, dicala naon, Mang? Tahu rasa jeruk jam. Oh, meser atuh sakantong. Nurutkeun panalungtikan, ngaran kesenian nu hirup di tatar Sunda teh lobana teh nyokot dina akronim atawa singkatan. Nya. Contohna ieu. Ya, so. Lapidut. Singkatan tina lawak kacapi jeung dangdut. Doger ya. Singkatan teh ngadog-dog anu beger. Ngadog-dogan anu beger ya. Nah, tarling hitar jeung suling. Nah, Ari Tardan naon coba? Kakarak ngade ngei Ari Tardan naonnya singkatan anak kela. Tapal. Nah, Tardan teh kepanjangan tina gitar jeung munding edan. Kuring mah spesialis tendangan bebas. Geus aya puluhan gol nu asup tina tendangan bebas kuring. Ah, Ari Kuring mah spesialis gol indah. Komo Kuring spesialis gol penalti, Ari didinya naon? Ah, Ari Kuring mah spesialis gol bunuh diri. Halo, saya tentara Amerika. Waktu zaman perang Vietnam, eta kabeh tentara Vietcong ditembakkan ku saya sorangan. Wah, saya masih garambo we. Nah, komo saya tentara Israel di Palestina, pasukan yang melempar batu itu, saya tembak satu persatu. Semua habis sama saya. Oke, ye urang prajurit Indonesia. Kuring apa maraneh jarangkung badag? Cing, serek nanya ayeuna. Lamun suku saya ayeuna diangkat, ieu ranjau nu dinu suku urang ngabledug moal. Atos tu ibu ikhlaskeun sing sabar. Da kumaha geuning jodoh mah pati bajal celaka mah. Nanging Allah nu eninga. Atos tu ibu atos. Abdi mah teu narima. Teu tiasa abdi mah dikantunkeun ku pun lanceuk. Nah, atos bu, cing sabar ayeuna mah. Nada kanu kawasa. Abdi mah teu ikhlas. Nah kunaon atuh ibu teh teu ikhlas kunaon? Abdi mah teu ikhlas. Saha nurek mangbayarkeun cicilan mobil, cicilan Mio, kartu kredit, imah, listrik, kompor. Inilah tips jalan-jalan di Kota Bandung. Saderek urang luar kota, bade jalan-jalan di Bandung. Dihandap ieu aya sababaraha tips supados saderek aman sareng nyaman jalan-jalan di Bandung. Nu kahiji, pastikeun mobil atanapi kareta anu ditumpakan leres-leres ka Bandung. Sanes ka Surabaya atanapi ka Yogyakarta. Anu kedua, upami tos dugi ka Bandung, tong langsung mondok di Bung Batur nu terkenal. Bisi diusir. Langkung saya mah milarian pamondokan atanapi hotel. Anu katilu, upami bade ngajungjung ka hiji tempat, perhatoskeun jurusan angkot atanapi beus kota nu dianggo, ulah dugi ka saderek ti kopo, bade kadagokeun ngage jurusan Leuwih Panjang Pulo Gadong. Insya Allah, wah dugi-dugi.
Anu opat upami bari maser acuk kacang plus atanapi factory outlet tong hilap nyerak artos atanapi kartu kredit sabab didinya mah teu aya nu diajukeun. Anu kelima upami bari jalan-jalan KBIP, BSM, Ciwok atanapi ka mall-mall sajen tong hilap nganggo acuk tong ngisinkeun nyelira. Atur nuhun. Di Bandung teh katalah ku tokoh 5A. Sawai gitu. Kahiji AA Gim, kadua AA Tarmana, katilu AA Boxer, kaopat AA Laksana. Ada nu kalima saha? AA Panan Kuring. Punten, Pak. Mese rokok sabatang? Pak. Pak. Punten. Mese rokok sabatang, Pak. Pak. Pak, mese rokok. Pak, Bapak teh toreknya. Naon sia? Tarik-tarik teh ngomong teh. Dek mah teh torek. Rek meuli minyak lain. Sabaraha liter? Halo, Pak. Iya, saya petugas pemantau tsunami di Amerika, Pak. Badai ngawartosan, sekedap deui aya tsunami baris tongkap ka Indonesia. Tepatnya di Pulau Sumatera, Pak. Punten peng ngadugikeun ka pejabat nu gaduh wewenang dina urusan ieu, Pak. Oh, kitu. Kelatunya urang telepon heula. Halo? Halo? Pak, nembe aya pejabat nelpon ti Amerika, cenah tsunami teh bade dongkap ka Sumatera, Pak. Kumaha ieu teh bade dijemput wae ka bandara atanapi langsung dipiwarang wae ka hotel, Pak? Kumaha, Jang? Loba menang laukna teh. Ah, alhamdulillah, Pak. Ayeuna nembe kenging 2 ember, mangkukna mah mali dugi kenging ka 5 ember na. Ngan basa kamari mah kenging kana 3,5 ember. Bapak bade ngiring usup di dieu. Hei, ari mane nyaho teh kuring? Henteu, Pak. Kuring teh nu boga balong ieu. Bapak oge teterangnya saha abdi? Saha? Abdi teh nu ka sohor, jami tukang bohong. Pokona kieu we, Pak. Di daerah ieu mah teu aya nu pang tukang bohongna iwa teh abdi. Bang, geus ningali ucing urang can. Can cih, alus euy. Turunan Anggora di luar negeri. Komo nu urang mah alus pisan turunanana ge. Turunan di mana gitu? Alusan urang atuh. Alusan urang. Turunan naon? Turunan ucing. Kumaha ari sorana tipi pareum? Blep blep blep. Kitu nya. Lain. Reup atuh. Lain kene. Nya naon atuh? Ci, kadieukeun remote urang pareuman tipina. Ye. Tah, gitu sorana TV pareum teh. Mama, mama, mau ngasih aku uang 5.000 rupiah enggak? Buat apa? Mama lagi enggak punya duit. Kalau mama ngasih 5.000 ya, aku akan kasih tahu. Papa ngomong apa tadi sama si Bibi pembantu kita itu mah? Yang benar, emangnya si Bapak ngomong apa sama si Bibi? Ya kasih dulu dong, aku 5.000. Yaudah ini 5.000 nih, sok atau kasih tahu si Bapak teh ngomong apa sama si Bibi, sok ngomong sama Mama. Papa ngomong gini, makasih ya Ma 5.000-nya. Iya, si Bapak teh ngomong apa? Papa ngomong gini, Bibi tolong cuciin mobil. Mang, Mang. Duh. Mang nyukun acis Mang hoyong jajan. Awas, Udin. Teu boga duit receh. Si Mang mah pelit. Minta tuh Mang duit, Mang. Awas, receh. Atuh eta nu gede na, Mang. Ye, ari mane. Komo duit gede, apaan receh wae teu boga. Hey Jack, kumaha cager Jack? Alhamdulillah. Kumaha tah sanggeus uubar ka Mbah Jamrung teh? Lumayan, aya karesana. Tada sehat maksud teh? Lain, beuki ripuh.
Obrolan ucing jeung sapi. Ya, anak ucing, kuring mah teu ngarti mane meletik-letik geus kumisan. Ih, mending urang ucing daripada mane sapi. Gede-gede susu ka mana-mana mandi. Bari teu diku tangan. Mulih di mana, Neng? Kalaresan mulih di kampus bade UI ka Bandung. Kuliah di mana gitu, Neng? Di Undip, Universitas Diponegoro. Upami kitu mah sami atuh, abdi oge di Unpad. Ih, benton atuh, Kang. Sami atuh. Unpad teh pan Universitas Pangeran Diponegoro. Wan Abud, saya mah heran kenapa hasil mancing Wan Abud teh meni banyak wae. Wan Abud punya strategi naon atuh ieu teh? Ana setiap malam pergi memancing harus memperhatikan posisi tidur istri. Maksudnya gimana? Ya, bila istri tidur miring ke kiri, lemparan umpar cukup dekat, dekat aja. Jangan terlalu ke tengah. Nah, kalau istri ke kanan? Ya, lempar aja sama ente, harus jauh-jauh ke tengah kolam, semaksimal mungkin. Oh, yang ngerti. Ya, yang ngerti Wan Abud. Tapi kalau istri Wan Abud tidurnya terlentang gimana? Kalau istri Ana terlentang, itu artinya Ana kagak mancing. Saatnya canggih gan. Anak Semar Nurcika saha? Cepot. Parantika hampangan di rumah sakit. Pispot. Tempat teman. Pot. Eta ari udar atau lesot? Copot. Ari nu nyelok dina pipi? Eta kempot eta. Pamicenan hasep dina kendaraan? Kenapot. Ari eta anu pripot pripot. Tong mihalaan ucing udin. Nyanya. Dari Telkomsel. Anak sapi disebutna naon? Pedet. Bener. Ari anak anjing? Anak anjing mah kicik atau kiriknya? Bener. Ari anak serigala? Teuing atuh da anak serigala mah teu apa. Naon atunya teuing teu apa. Dok Sri Mahi menang, Dok Sri Wijaya menang, Dok Sri Rejeki menang. Aku mama newe. Dari Telkomsel. Di ulem lingkih kara rompok sun. Si Sinarion, aya acara naon atuh din? Bade babagi bon sametan, ku abdi tos teu kabayar. San san sun sun, bayar we kesorangan. Dari Telkomsel. Antol kana naon, Jang? Eta teh kana aspal. Digeleng si aku aing mah. Dari Telkomsel. Bejana puting tadi imah pa dokter tere ka bangsatan euy. Heeh, cenah mah. Ngan hadena nya we kaburu-buru ka geureuwahkeun kunu ngaranna. Atuh teu tulus ya ka bangsatanana nya. Ah, henteu ari nu di jero imah mah. Ngan eta we hayam dina kandang pipir imahna eueuh cenah hiji. Ku bangsat. Lain corona. Pa ari belok teh anak naon? Belok teh anak kuda. Ari Eneng? Ih, ari Eneng mah atuh anak bapak. Naha atuh saur bu guru mah Eneng teh anak munding cenah. Ah, eta mah bu guru na we heureuy. Dari Telkomsel. Mama, udin hayang jam tangan mah pangmeserkeun mah. Udin teh kan proyogi kangge sakola mah. Kangge naon atuh Din? Pan macana ge can tiasa. Wios we atuh kantun miwarang pangmacakeun ka ibu guru. Dari Telkomsel. Kabayan, geurah hudang geus beurang. Geus beurang kumaha? Geuning di jero kamar poe keneh. Dari Telkomsel. Urang mah rek nyendua film, tapi judulna teh nu gagah tapi leuleus. Naon tah judulna? Film nu kahiji judulna Maafkan Rambo, Mama. Sedangkan film nu kadua judulna Cucuran Air Mata Huluk. Sekalian we nyeun atuh film nu judulna Selembut Hati Sumanto. Dari Telkomsel. Aci dai ku mangkosin. Nah kumaha kitu? Pedit mah. Nah pedit kumaha? Tata
Kosim ngukut munding di leletik nepi kasakit tu gede na tu dipangbulikan calana. Nah didinya munding di calanaan gitu. Hah, tu betul porno. Dari Telkomsel. Pak, motor bebek iya sabaraha hargana pak? Eta mah 10 juta din. Gening mahalnya. Mahal kumaha Ari Udin? Di mana aya motor anyar 10 juta? Kirangan we atuh pak. Kieu we atuh din nya. Juk nyieun sorangan ieu ku bapak dibodalan 10 juta. Dari Telkomsel. Rek narahun atuh enggak kada darieu nya. Kenging wartos diincu aki. Saurna angki teh bade mulung mantu mani teh wartos pisan aki mah ka abdi teh. Mulung mantu? Mun ari aki mah teu rumah sa mulung mantu. Mun nya oge lain mulung mantu. Aki teh mulung huntu. Huntu aki hiji coplok. Dari Telkomsel. Mang sabaraha samangkokna tim ayam teh? 5.000 neng. Yeay, mending mahal. Ari hayang nu murah mah lain tim ayam atuh neng. Tim naon atuh mang? Yeuh, tim munding arek. Dari Telkomsel. Din. Nyawa. Rek ngilu nembak jurik eh? Jurik awewe atau jurik lalaki wa? Jurik awewe, iya mah. Maji, kaya, ngilu ah wa. Sugan we, jurik nagelis. Jeng deui, Udin mah resep dan newak jurik awewe teh. Genyal. Dari Telkomsel. Kunaon mane mau mobil meni apang-apangan? Biasa yang udak setoran. Nah lompat ke mana kita setorana mani di udak-udak? Dirinya mah ngabodor teh, ah terame. Dari Telkomsel. Ma, tadi nilai matematika Udin kenging 10 dak. Alhamdulillah saya diningan anak emak teh. Nya tuh Udin teh atuh. Ari hasil THB na langsung diparios ku paguru kitu Din. Henteu. Nah cek saha atuh Udin menang nilai 10 teh? Meureun eta oge. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggih kan. Iding mana teh geus nyandu ngaroko teh? Ngaroko mah teu nyandu, mun mentar roko nyandu. Lila-lila mah ngaroko na nyandu, mentar roko nyandu. Mugia we cing ari ikhlas atuh dipentana. Ah, sia. Dari Telkomsel. Anu mati. Obat nyamuk zaman ayeuna mah tinggal bantu we anger. Nah, teu mati kumaha atuh Din? Ya buktina. Nggak pentingnya, Udin tetap bisa sare tibra. Salah obat atau dah, ari yang tibra sare mah lain ku obat nyamuk, tapi ku obat tidur. Dari Telkomsel. Iteng, tong nenen kulkas di deket kompor, bisi matak. Jadi matak naon, kabayan. Jadi matak panas tiris, dele. Dari Telkomsel. Punten juragan. Bade nambut paneker kulan. Boga paneker mah ayo ge korek api. Sawios gan lah dasami bae. Tah atuh ya. Sakantana we sarang etana gan. Etana teh naon? Eta sarang rokona we gan. Dari Telkomsel. Iji gade gara iji. Naon Din mana mah ngajak ulin wae ah? Orang apa kan di dunia teh tangtu aya papasangananya. Siga berang jeng peting atawa putra jeng putri terus deui dewa jeng dewi. Tah lamun penjahat papasanganna jeng naon? Penjahat mah papasanganna mah jeng penjahit meureun. Dari Telkomsel. Ari maneh geus di mana nini? Kamajuan, Pak. Nini teh geus ngadengikeun organisasi jeung ibu-ibu tatangga. Orangnya eta organisasi PNK. Partai? Sanes. PNK teh Persatuan Ngalakutu. Golodok teh. Kudu dipanjangan tah geura. Dari Telkomsel. Jakarta, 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 Jakarta. Jakarta, Pak.
Oh iya dia pak, iya kelarasan ayah kene jadi tadi dia cari kenapanya? Mohon Sabias dus nama di payun ya pak. Oh mohon. Barang nepi ka Jakarta. Rambutan habis. Kusaha. Ya, cik aing oke. Tong ditenen di hareup jadi rambutan keur ngirim injo teh behak. Dari Telkomsel. Barudak, sato naon anu ngabahayakeun ka manusa? Maung, oray. Ya, eta. Benar, cik sato naon deui lian ti eta. Jawab ku mane Udin? Cak-cak, Bu. Cak-cak? Naon bahayana cak-cak? Eta we pedah cak-cak masuk ngebeja-bejakeun Rusia batur. Pan saur pi bahasa oge. Kadaya cenah bisi aya cak-cak bodas. Dari Telkomsel. Udin, sato naon anu sukuna dua? Hayam, Bu. Ayeuna upami sato anu sukuna seueur naon tah, Din? Titinggi, Bu. Salain titinggi, sato naon deui anu sukuna seueur tah? Banteng, Bu. Harna habot banteng. Nya ari bantengna seueur mah sigana dina televisi geuning nya pan sukuna ge pasirea. Rea pisan sih, Bu. Dari Telkomsel. Buah si mana lagi 5.000 sakilo. Buah si mana lagi 5.000 sakilo. Ya, di dia buah si mana lagi 4.000 sakilo. Di dia cuma 5.000, di dia 4.000. Mangga, Bu. Mangga, Ibu-ibu, si mana lagi 3.000 sakilo. 3.000. Di dia mah 1.000 sakilo, ta Bu. Tah, mangga baragus keneh, Bu. 1.000 sakilo. Si mana lagi? Sakilo dibayar sakilo gratis. Si mana lagi? Haratis sadayana Bu, mangga canak sarang tanggunganana. Si mana lagi? Saya dayana gratis. Tuh di rompok aya kene 2 karung deui. Keku abdi dianterkeun. Dari Telkomsel. Kabeureuyan mah tara ku tulang munding tapi ku cucuk peda Udin. Aya Bu nu kabeureuyan ku tulang munding Bu. Saha Din? Eta buta. Telkomsel. Din. Naon, Wa? Ku naon mana teh meni lalong sakitu euy? Iya teh geus saminggu Din teh nya teu nginum. Har. Na ku naon kitu meni teu nginum kitu? Nya eta da sieun ditewak polisi, da cek beja mah cenah anu sok ngarinum teh ditarewakan polisi. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya Canggih Guard. Saksikanlah hiburan 7 hari 7 malam. Saksikanlah malam Senin Wayang Golek Dalang Asep Sunandar Sunaria. Malam Selasa Wayang Golek Dalang Dede Amung Sutaria. Malam Rebo Tarling Putra Sasangkala. Malam Kamis Nonstop Dangdut. Malam Jumat Sandiwara Sri Tunggal. Malam Sabtu Kasidah Modern Artarbia. Malam Minggu Wayang Golek Dalang Ade Kosasi Sunaria. Tapi di hadapan runtuyan acara tadi, aya keterangan sebagai berikut. Sadayana tina kasih. Hatur nuhun. 7 hari 7 malam. 7 hari 7 malam bersama kasih. Dari Telkomsel. Mama. Tadi wengi raraosan teh tsunami mah aya lini ni gede. Tsunami. Jam sabaraha? Jam 2 wengi mah. Nya eta we pas gugah teh ranjang teh kekuat liliugan. Hush, eta mah lain tsunami. Bapak maneh tah motah teuing. Dari Telkomsel. Udin maneh nyaho teu pagaweanna dokter spesialis bedah plastik. Naon anu beungeut di rubah-rubah irung dibancungkeun karitu? Heeh, tah mana nyaho teu make naon ngoperasi plastik teh? Amun teu salah mah nya eta teh aya ember urut, terus aya plastik urut. Ah naon we nu aya urut-urut ngaranna plastik? Tempelkeun na irung. Dari Telkomsel. Sanajan mobil kuring kaluaran tahun 60-an, tapi tanagana mah masih kena hebat. Kitu deui bensinna mah ge irit.
Kungsi kemana wae ta mobil teh? Ka Surabaya ge kungsi. Bandung Surabaya teh ngan ukur sapoe-sapoe peuting, nyantai wae da teu kungsi ngebut urang mah. Beak sabaletereun. Bandung Surabaya mah ngan ukur 50 liter. 50 liter? Asa teu mungkin 50 liter mah. Teu percaya. Beak 50 liter bisa na irit kitu teh bensinna dicampur. Dicampur naon teh bisa irit kitu 50 liter tapi ka Surabaya Bandung? Dicampur ngadorong da mobil lama ngan ukur nepi ka Sumedang sabada mogok terus disurung ditaekeun we kana truk dari Telkomsel. Ai barang teh geus dipelakan lauk acan wa geus. Nah kunaon kitu Din? Nah ningan teu katingali aya berbes-berbesna. Ya moal katingali atuh Din, da berbes mah jauh, ayeuna ge di Jawa. Oh di Jawa. Dari Telkomsel. Udin, Udin, lamun BSM diganti jadi rumah sakit, Udin setuju teu? Udin, nya setuju atuh, Tante. Naha setuju? Nya kan BSM alus kan eta teh rumah sakit Mata Subroto. Dari Telkomsel. Bapak orang dalang da ayo nama. Waduh si Udin mamanya bapak nadalang. Mana mah ditanya teh sok taranyaho. Nyaho sok nanya. Sok ari Arjuna saha? Arjuna wayang. Maknya anak dalang tenyaho Arjuna. Nya ada abi mah lain dalang wayang. Dalang naon atuh? Dalang kerusuhan bapak mah. Dari Telkomsel. Men, beli HP urang euy lah. Murah ngan 200 ribu. Gening meuni murah, HP urutnya. Bis, lain, lalawara teuing. Ieu mah HP second. Sarua atuh ketegene kehead. Teu bisa, tetep beda atuh. Beda lebah mana adidinya? Ari urut mah bahasa Sunda, ari second mah bahasa Inggris. Dari Telkomsel. Sabertahun didinya euy dihukum? 5 tahun. Pedah naon dihukum? Biasa weh mah handle mah. Ari didinya sabar tahun dihukumna? 10 tahun. Tapi pedah naon tah? Pedah meupeuskeun kaca. Nya meupeuskeun kaca make dihukum 10 tahun. Daek sumpah, nya pedah meupeuskeun kaca. Kaca naon? Kaca kapal selam. Dari Telkomsel. Nini teh meni bageur ka aki teh. Pas aki dahar, nungguan we aki dahar teh. Meni teu aya kakirangan anak Nini teh setia ka aki. Hiss, lain gitu aki. Nini nungkulan aki dahar teh maksudna lain rek ngawulaan. Daya kakurangan mah aki bisa ngincik sorangan. Ya hari-hari atos kanggo naun atuh bet ditinggali wae aki teker dahar teh. Apanan ngadagoan aki beres daharna? Eta huntu palsu diinjem ku Nini. Dari Telkomsel. Punten dok, saya teh punya penyawat insomnia dok. Maksud bapak penyakit anu teu bisa saret ya pak? Leres dok, tos dua sasi abdi teh tos insomnia. Nah, ari bapak gaduh iya atuh pikiran naon. Apanan nyuluran tetangga ngaronda. Terus anjeunna masihan artos, nya lumayan we pak kanggo nami-nami resiko. Teh sare teh anjeun mah lain insomnia, tapi insom duit. Dari Telkomsel. Punten Kang, bade tumaros? Oh, mangga. Dupi jalan di Ponegoro akang terang? Oh, terang pisan. Teh, ayeuna teteh lurus nya. Mun? Tapi lurus eta teh belok kanan sekedik. Ya belok kanan tak ya terus jalan di Ponegoro ibu. Saya tarik itu mah. Upami jalan Pramuka akang terang kan? Wah tuh apa tuh Tongboro jalan Pramuka tepuk Pramuka nage apa? Nah dengokun. Gitu ibu. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya Canggih Guard. Assalamualaikum, nepangkeun abdi Tante Heni. Hayya, oi kokorobet. Ali mari kitu mah. Dari Telkomsel. Saya mah bingung euy. Nah, nyanyiin kue teh teu bisa teuas. Atuh endogna make endog naon? Ku endog merikung sih, ku endog hayam pernah. Ngan hasilna teh kuehna bie teu teuas-teuas. Dadinya mah salah atuh.
Nah kumaha atunya? Didinya hayang apa resep nyen kue supaya teas? Oh ya hayang nyen kue ke mertua. Coba kena kianya tak enak adonan jeng no kabe dikocoknya. Dan ngasih kocok itu pululukan semen. Sok gira. Dari Telkomsel. Cobi anak-anak teraskan kalimat anu ibu sebatkenya. Mangga Udin, ibu guru angkat. Udin? Mios bu. Leres, pintar gening Udin teh. Sok aina sakali deui Din. Ibu guru ibak. Udin? Ningalikeun bu. Udin! Karep mana? Dari Telkomsel. Udin? Naon eji? Amanah teh nyisiranya rekan sekolah buukna cak-acakan ih. Ada tegadu iya, tegadu sisir Udin mah. Lain nginjep atuh ka urang atuh ka lancak maneh. Harari ici, apa nabi mah nyalira tungga abi mah tegadu ka raka, tegadu adi tegadu awewe. Atuh nginjep ka bapa maneh. Da kolot mah geus tangtu boga sisir Udin. Nya eta da si bapa gagan botak. Bu, tah ieu teh landong teh cairnya punya. Leuteukeun ka putra 4 sendok makan. Ah, ketinggalna mah moal tiasa, Dok. Nah, abdi mah sendokna mung gaduh dua. Dari Telkomsel. Pak, punten Pak gugaheula Bapak. Bapak. Aya naon sus atuh? Aya naon ieu teh? Meni tabu sabaraha ieu tabu? 11 ngagugahkeun abdi. Iya bapak tuang heula obatnya tos waktosna. Mohon mangga. Hari obat naon sus? Obat tidur pak. Apanan aing teh geus sare sus tukut make obat tidur. Dari Telkomsel. Obrolan anak hayam jeung indungna. Ngadahar naon maneh teh? Iya bubuk kue mak. Tadi manggihan di pasar. Montong di dahar piceun. Gila ih urut jelema. Cerita sabangsa orai. Mak, nahanya leta urang teh ya perahan. Nya ari kitu mah atuh kasep. Aduh, ujang teh reueus atuh kareureuhnakeun puguh we da. Lamun eta leta urang teh ya perahan, namoa bahaya kitu. Heueuh nya bahaya kunaon? Heueuh, tadi teh ujang teh kagegel eta teh. Dari Telkomsel. Mak, tadi di kelas ibu guru naros da ka Udin. Kieu ta naros teh? Saha nu sok ngompol? Nah, terus Udin, eta ngajawab kumaha? Nya terus Udin teh ngacung we leungeunnya. Ih, alus wanteran. Emang naroskeun naon deui ka Udin? Nya naroskeun cenah pagawean abah jeung emak teh sapopoe naon? Terus diwaler kumaha ku Udin? Nya pagawean sapopoe abah jeung emak teh nya pasea we tiap poe. Telkomsel. Udin, orang ulin papasangan deh, he? Sok lah. Lepet papasangannya yang naon, Din? Jeng gorengan atuh. Nya, ari gula papasangannya yang naon? Jeng kopi. Ari kerupuk yang naon? Yala, kerupuk. Kerupuk yang bonteng. Nya, bener ya, Udin. Cik ayeuna sebutkeun. Ta, papasangan hansip naon, da, Din? Kokol. Salah. Naonnya, bangsat meren. Salah. Naon atuh? Bisi mana hayang apa leh? Papasangan namanya eta drum. Nah drum. Sok we kumane tempo di jalan-jalan. Lamun aya nu hajat, pasti sok aya nu masang drum. Tah digireuna teh hayang hansip anu nangtung. Ah, dinya mah teu rame ah. Dari Telkomsel. Anak-anak, ayeuna urang belajar sejarahnya. Coba Udin, di mana tempat kejadian perang di Ponegoro? Apa Bu Udin mah? Di mana Ari apal teh kasep? Eta tadi di halaman 24 buku sejarah kelas 2 SMA. Nah Udin mana terkena bodoh? Tebosan nih setrapu ibu, karep deh mana? Dari Telkomsel. Sok Udin, ayeuna ibu rek nanya deunya, teu apal keneh mana kaharep deunya. Sok, perang di Ponegoro iraha lumangsungna? Bana maghrib saat acan isya, Bu. Naha? Apanan 1825,
dugi 18.30 teh sami ajeng bada magrib saat acan isa. Cek ibu oge mane kudu bener udin keharap deui. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggih gar. Udin, Udin. Naon, Ici? Mane apal teu psikopat teh naon? Naon? Psikopat. Oh, psikopat. Apa tuh eta mah? Naon? Psikopat aya psiko 5, psiko 6, itu lain. Mane mah teu rame. Dari Telkomsel. Puisi Hitut bagian kaopat. Jalma nu boga rasa karunia, jalma anu muncul saumpama urang atawa batur nahan hitut salila-lila. Jalma anu sangsara, lamun hayang hitut tapi teu bisa dut. Jalma anu tagiwur, waktu hitut boga usaha hayang ngeureunan hitutna dina kayaan dat hitut. Jalma anu berehan, lamun hitut hitut nasok dibagi-bagi ka batur. Jalma nu teu boga kaera, lamun hitut geus tarik jeung bau. Lamun jalma anu apik, hitut nasok dieutik-eutik nepikeun ka. Puisi Hitut bagian kelima. Jalma anu boga jiwa bisnis, dinadut hitut manehna bari narik nafas panjang. Lamun jalma anu sial, ari nu hitutna batur nu dituduhna manehna. Jalma anu boga bakat kana musik, lamun hitutna boga nada lamun jalma nu praktis, lamun hitut dibarengan ku ngorong. Jalma nu boga rasanya ah gede kakula warga, lamun dek hitut ngadagoan heula ngumpulna anak jeung pamajikan. Jalma nu picilakaeun, lamun hitut diharapkan mau kajajaden. Lamun jalma nu panyakitan, palebah hitut bari jeung ambeien. Jalma nu boga harta rea, lamun hitut kaluar emas. Dari Telkomsel. Ranginang bu, ranginang. Ranginang ibu, ranginang. Kang, buatan mana ini teh, Kang? Bade ibu, iya ranginang buatan Garut bu. Upami digoreng tahnya bekah deng rangu ibu mangga. Nya etap di teh resep ranginang teh, tapi nu teu bekah. Aduh ibu, nya gampil atuh ibu. Sok mangga ibu ngagaleh heula sabungkus. Ras ngagorengna entong diseunan. Insya Allah moal bekah-bekah ibu. Dari Telkomsel. Oh, atos. Cik ningali rapotna. Tuh, dina meja. Cok canak atuh ka dieu enggak? Iya, Pak, iya. Nah, harapot teh meni goreng kieu. Ieu beureumna meni loba kieu. Gawe naon wae atuh maneh teh Ici? Nah, ada rapot abdi mah teu aya beureumna, Bapak. Ari ieu teh naon tah sidik tah beureum ngajeblag. Mana? Hargening ieu mah rapot anu Bapak. Iya. Mama aya? Aya, Pak. Si Lingling aya? Aya, Pak. Si Simsim aya? Aya, Pak. Jadi sararea ayanya? Aya, Pak, sadayana ge aya. Papa masing reg-reg wae, sadayana putra, papa sareng wargi-wargi papa tos araya di dieu. Lain soal papa teu reg-reg, nu dipihanyakalkeun teh, nah marane sararea aya di dieu. Ari nu ngajaga warung saha? Ayaku aneh eta sifat manusia nya sapi. Aneh kunaon hayam nya sok we pikir cing asak atuh sapi.
Naon hayam? Soal nasib kuring teh bangsa hayamnya ari tileuleutik diurus di hade-hade, na ari geus gede sok dipencit. Nasib kuring ge sabangsa sapi ge teu beda jeung anjeun. Nah ari kitu kumaha kitu? Nya sok we bandungan nya, apanan unggal isuk-isuk susu kuring teh. Nya tah ku batur-batur ku manusa teh. Dipersan we ari dikawin teu. Dari Telkomsel. Tah, Pak. Ieu takaran obat teh kada dituang ku bapaknya. Muhun dokter, hari sadinten 1x3 sendok. Sendok naon ta dok? Asa kirang kabaca ku bapak mah. Oh, 1x3 sendok temok pak. Dari Telkomsel. Ari Surabi jeung hayam heula mana? Nya heula Surabi atuh, panu dipanggeulana disebut eta Surabi. Salah, nya heula hayam atuh. Naha? Kue Surabi jeung hayam rendengkeun terus gebahkeun pasti heula hayam lompatna da Surabi mah teu bisa lompat. Bisa ada si Ici dari Telkomsel. Tante, aya naon Udin? Ih tante meni geulis ih. Nya geus tangtu atuh perawatan tante teh? Ya Allah, eta salira tante meni barokah. Tante, etanya sok di minyak tanahnya. Si Udin sekaba-kaba sanes. Tante teh bekah kita sok ngamaman pais orok sarang pepe setu. Dari Telkomsel. Bilih aki ayah kapanasaran, sok cebatkan weki. Aki tuh hayong naon. Ya, aki mah ayah kapanasaran kan hiji. Hayang asa anti kotok garing, Jang. Aki masuk ayah-ayah wae. Maknya hoyong nuang ti kotok garing hari aki. Nyangges atuh aing moal di tedunan mah. Ah, urang mah rek neangan sorangan we. Ah, geus ki, tong neangan sorangan da aki teh keur gering. Geun we, saya nu neangan nya kinya. Tah, ieu ki ti kotok garing teh. Ah, ulah diasongkeun ka aki. Sok we heula asaan laku di dinya. Mung aki ngasaan ti kotok mah. Sok-sok cobaan heula aku di dinya. Geus teu nyaahnya ka aki teh. Sok buru. Aduh, bingung kumaha nya disangka teu nyaah. Itu bingung teh kotok mung da kumaha atuh ki. Sok buru atuh asaan heula. Nya atuh ki. Meunah henteu. Henteu ki, pait pisan. Kumaneh bae nu cager eta teh kotok teh karasana pait pisan. Aduh, kumaha ku aing ah. Nu gering kieu. Piceun. Geuleuh aingnya. Anak-anak? Iya, Bu. Sing sebutkan rupa-rupa tulang. Aya tulang naon bae coba. Hek Udin naon bae coba. Tulang hayam, tulang anjing, tulang tulung, tulang taleng. Hap. Udin, kadia pindah karep. Angkat sapean sabeulah. Naon Ibu, Udin salah naon? Bangan atuh ngajawab teh tulang ajar. Dari Telkomsel. Teh Udin teh hitut. Ah, si Udin ni mana hitut? Teh dah si Udin mah hitut nak sok loba-loba teuing. Teh Udin mah nganti 3 kali dah hitut nak. Bukan, ngaku Udin hitut. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggih kan. Daniel, naon anjing? Adil anjing, sih nyawa teh anjing, aing anjingnya 7 bulan kamari, aing diberi anjing ku si Joni bedog anjing. Eta mah anjing, halus anjing. Eta anjing teh ku aing digugut anjing. Nepikeun kumaha digugut? Nepi ka gedena anjing, eta anjing anakan anjing. Lalucu si anjing, anak anjing eta teh anjing. Anjing eta mah ku aing anjing sok diadu-adukeun jeung anjing tetangga aing anjing. Sanu menang goblok. Anjing eta nga aing eleh ku aing anjing. Tah, anjing aing teh atuh anjing. Kieu-kieu oge jago miara kana anjing mah anjing. Sok anjing bisi siarek mangukutkeun anjing ka aing anjing. Anjing nu dipiara ku aing moal eleh anjing ku anjing-anjing lain. Ari si anjing, aing teh lieur anjing. Mana nu anjing, mana nu maneh anjing. Anjing teh geus ah tong ngomongkeun deui masalah anjing. Anjing rek mana ka dieu lah anjing. Rek neangan anjing nu model sia anjing. Si anjing. Dari Telkomsel. Ari aki rumah tangga jeung Nini teh geus sabaraha taun? Aki nya aya we 60 taun malah, Jang.
Eta rarasaan aki sajero 60 tahun teh kumaha ki? Ah, asa sakeudeung. 60 tahun rumah tangga jeung si Nini teh asa ngan sajam. Loh, nah bet asa sajam ki? Nya, ngan sajamna dina jero sumur. Dari Telkomsel. Mohon perhatian. Hapunten kasadaya pengunjung, parantos kapendak hiji budak alit, namina Gogon Jaya Diranjang. Yuswana kirang langkung 5 tahunan, ciri-cirina nganggo acuh kuarna berem gambar SpongeBob, lancingan pondok sabelah, soca bolotot pangamung urungi, sarang rambut nanggaling sabelah. Menawi ka para pengunjung anu rumaos ka icalan putra anu ciri-cirina nembe disebatkeun, mangga candak wae di meja panitia. Perhatosan, 5 menit teu dicandak, ieu budak jantan milik panitia. Dari Telkomsel. Pasihan Pak, sing hawatos, abdi teh teu acan nedha Pak. Pasihan. Persaben eueuh duit receh euy. Bapak bade manisian sabaraha? Keun ku abdi diangsulan Bapak teu gaduh uang receh mah. Dari Telkomsel. Eh, abdi a. Rek naraon mana di dieu? Abdi mah bade milarian jalmi anu ngomongkeun kuring a. Naon kitu? Terus amun geus apa saha jalmana nu ngomongkeun di dinya teh? Rek ditidek di kumaha eta teh jalmana? Ah, aya dua kemungkinan a, rek damai hayu, rek teun ge hayu. Naon sih? Teun teh eta teh naon? Nya a, teun teh damai deui. Dari Telkomsel. Nah, Kang, balanja kalapa, kan Kang Dana ayat tangkalan 8. Ah, nyajang bawaan ka bapak. Bapak saya hayang martabak kalapa. Mang Dadang balanja lalap, mana sama Rana? Ah, ayat, tah, laja, salam. Nah, laja salam. Mang Dadang tara masaknya, tah bawa kalapa jang lalap mah. Nyalah, ajaran dahar lalap, ayat kalapaan. Mangga, Kang? Mangga. Neng, dupi rorompok Neng teh tebih teh di dieu. Ah, henteu, Kang. Atuh upami kitu mah, akang tiasa atuh iraha-iraha ameng ka rorompok. Mangga wae, Kang, diantos pisannya. Ngangge angkutan umum naonnya di dieu nya? Ah, ti dieu mah gampil. Nganggo angkot nomor 18, nya ongkosna mah mung 1000 rupiah. Tos kitu, naek we ojek. Nya kana 5 jaman lah. Ras naik rakit, kirang langkung, hiji setengah jam, Kang. Penghilap, Kang, nyandak obor, sarang sendal, tilu rampas sama. Tah, tos turun tina rakit, akang mapah wae, ngalangkungan 2 gunung deui, nya kirang langkung, 2 dintenan lah, Kang. Eta oge upami non-stop, teu istirahat. Dari Telkomsel. Neng, pokona mah lamun Neng teu narima cinta Akang, Akang mah rek nekat we Neng. Aduh, ulah baluas kitu atuh Akang. Memang Akang rek ngalakukeun naon? Yeuh Neng, lamun Neng nolak cinta Akang, Akang rek nekat ngajleng dina gawir. Sedengkeun lamun Neng narima cinta Akang, Akang mah moal asa-asa ngagantung diri Neng. Ah, eta mah kelangkung Akang. Akang mah mau abi mah tiasa mileran anu sanes. Selamat pagi, Bapak. Selamat pagi, Pak. SIM sama SNK-nya, surat-suratnya? Ya, ada. Sebentar. Ini, Pak. Ya, Bapak saya tilang ya. Kenapa? Karena Bapak telah melanggar rambu-rambu jalan, Pak. Ya. Ditilang saja ya, Pak. Ini surat tilangnya, Pak. Tapi kemarin aku belok di sini enggak apa-apa, Pak. Oh, gitu. Iya. Ya udah, sekalian surat tilangnya 2 ya, Pak ya. Duh, aing mah jujur nya kitu mah aing mah jujur.